Rasul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng tepang deui di channel Sunda yang Sunda hirup kurang sarerea. Pedaran anu kasanggateun mangrupi hiji kaelmuan dina doa. Nyaeta doa anu kalintang ageung mangpaatna kanggo urang sadayana. Doa ieu nyaeta doa anu disebut doa Ismul Azom. Sapertos anu kauninga yen isim, asma, ismu eta teh anu disebut jenengan Allah anu sae. Sapertos anu aya dina Asmaul Husna. Tah ieu Ismul Azom teh nyaeta jenengan Allah anu Maha Agung. Janten doa ieu doa kalayan nganggo jenengan Allah anu Maha Agung. Doa ieu biasa dianggo kanggo sagala rupi kapriyogian urang nalika urang kenging sararepet, kenging musibah, kenging kasusahan, kenging sagala rupi anu teu matak raos ka diri urang, ka keluarga urang, kanu usaha urang, kanu cita-cita urang, sareng kanu dipikahoyong ku urang. Mangga penyepang ieu doa. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ilahukum ilahun wahid. La ilaha illa huwa rahmanur rahim. Alif lam mim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allahumma inni as'aluka bi anni ashadu annaka antallah la ilaha illa anta ahadus somad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Sakitu anu kasanggakeun mugia urang tiasa istiqomah dina ngamal cenana, dina ngawirid cenana, cengeng kana kahoyong urang dina tos ieu doa teh ijabah mungguhing Allah subhanahu wa ta'ala. Margi tadi dibatkeun ieu doa teh padilahna teu pisan sadayana. Maka kali deui hapalkeun eta doa. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu. Jaga.